Aing mah boga salaki meni wah gunana. Ngalah suluh sorangan, ngalah cai sorangan, beberes sorangan, geus bahirup ge sorangan sekalian. Kok kitu anu rumah sama, teu hitut-hitut acan. Kumaha deui nyampeurkeun ngadon ngahitutan? Aing mah tita tadi didengekeun nangan. Geger dulu bae sugan sasapu masing. Jongjon kadinya geura. Arek teu gegereun dulu kumaha? Boga salaki nu capek mah pamajikan keneh. Dah, besok segala dileuwih-leuwih. Sarua kang ge capek neangan duitna. Capek neangan duit, ari tempona meuli bumbu mah kudu pasea heula. Dahar eueuh deungeunna buat baeud. Ulah sekolah rere teh nu dibaca, buru bereskeun sasapu. Akang lapar ya yang tuang. Dahar benu dipikiran. Yo, nyi, ari kahirupan mah nu dipikirkeun utama mah eusi beuteung kukumaha gen. Matak eusi beuteung heula, lamun eusi beuteung lancar mah kana otaknya lancar. Matak buru ya ulah sekolah loba babacaan, hayang madang lapar. Ih, aing nembal bae ari diomong. Budak mun itu punten-punten acan. Rama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di mana Dineng geus Neng? Amang babaturan, Pak. Amang bae asilain maturan mama tuh, baturan mama sasapu, bantuan. Keke warang geus kolot mah. Ada budak hayeuna diomongan kalah nembal. Kumaha be bapana? Kumaha tah rasana dibalukeun ku budak nyarinah henteu. Goreng pegawaian pamajikan capek oge. Aduh. Tuh kadeulina teh ya kieu. Isuk-isuk nih sebala deui. Kang, istirahat heula sayang. Dah, nyebut sayang sote pedah bae dibantuan. Pola. Ya cairna dina mejanya. Iya nyi, siap. Ini sok hayang ngogo ari salaki daekan teh. Nah, Geus geuning euy. Aduh. Nuhun nyi. sami-sami Kang. Digeura nyi. Naon? Ieu, nyai apa teu Neil Armstrong. Henteu Kang, emang saha kitu? Duh, telat nanti apa sejarah-sejarah acan. Ari Neil Armstrong teh eta orang pertama anu ka bulan eta teh nyi. Karek ka bulan ge mending geus legeg. Ih, saha sok di urang mah nu pernah ka bulan. Kalau mana nyebut telegeg, ari nyai kungsi nepi ka mana sok ulin. Nyai mah sering balanja ke matahari naik angkot Kang. Biasa wae nyai mah. Nama matahari ngaran toko. Ieu mah bulan nu di luhur. Sarua bae Kang. Mata itu. Ting lah teu nyambung. Cuangnya terus diajar keplak. Lumayan ke nambah-nambah dapur. Kang? Hmm? Nyai rek pamit. Pamit kemana nyi? Nyai rek ngendong di imah mama. Sini nong di imah mama. Sakumali lana nyi. Lah, nyai mah sebetahna we Kang. Ting saminggu, ting 2 minggu. Ini sebetah nak. Terus akang tuang kumaha saha nu masakeunana. Mandiri we Kang, diajar nyangu sorangan. Jeung deui kade jagaan budak Kang. Terus lamun nyeusehan kusaha nya nyeusehanana nya? Nyeusehan we sorangan geura Kang babari ieu. Nyai geus sono ka mamah Kang, heubeul teu panggih.
nya ulah lila teuing atuh. Asih mending ngatur. Nyai merek sabetahna Kang da kakolot ieu moal ka mana-mana. Asih mana nyebut sabetahna da meureun urang teh geus rumah tangga, kalau melencul pagawe culana naon. Geus beatu dianterkeun ku Akang, kok balik deui ka dieu bareng. Cicing Akang mah ek saha nu ngajagaan budak kajian Nyai mangkat sorangan Kang. Tawa dikolot bekelna kandel nyi. Lamun kandel mah Akang milu beatu. Dah lain masalah gitu Kang. Nyai sono kakolot ya harek ngendong. Nyai mangkat sorangan. Nyai mangkat Kang. Assalamualaikum. Salam. Naon eta Kang? Oh, aya nu naur. Aya nu asup alhamdulillah euy. Nyai rek mangkat mah, mangkat beatu heula. Iya Kang. Ari pamajikan arek mangkat sorangan teh tak naon dicaram kieu ulah nyi kitu. Terus kumaha ayeuna? Geus atuh Kang eta dicairkeun atuh. Mau jadi mangkat. Hmm. Ini paham bae kana notif mah. Kumaha jadi mangkat henteu? Sigana moal Kang. Ayo mending nyairkeun eta bae Kang. Mani nyaho bae kana notif. Ieu Kang. Keur naon Yun? Keur ngaca. Oh. Yun, ek milu arisan moal. Saha bae di? Lah, pesertana mah urang we duaan. Sabulanna sabaraha? Sabulanna 1 juta Yun. Tapi engke anu menang abi heula nya. Bagoy teh, ngomong bere nginjem duit mah. Yun, kagok. Aya teu. Eueuh arisan-arisan, kajian buruk, duit diteundeun rek kudu diinjemkeun ka nyai mah. Eueuh, moal nampak arisan. Sar koret maneh mah. Ngajakan arisan hayang menang ti heula. Bagoy. Keur pararusing kieu teh jol Pak Dedi datang. Arek naon? Rek mere duit. Meureun kebayaran hutang. Mani berhayal. Keur pararusing kieu teh jol teh nopi, cenah dibawa. Da urang teh wade geje. Keur parusing jiga kieu teh jol malaikat datang. Arek naon Kang? Ek nyabut nyawa, jelema nu ngagarosip bae, monyong-monyong tapi wirna. Tuang geus, mandi geus, tinggal nyantai. Aduh. Suasana aman, terkendali, pas. Aduh. Nyantai nyi. Ya, geura ulah sokalah ambak-ambakan bae, pepasean bae, era ku batur. Sanajan urang teu boga duit gen ari hirup rukun mah ngareunah karasana nu boga duit ge can tantu bahagia nyi. Heeh, da pada duitna saeutik. Lamun loba mah nyai ge bahagia baka dia duitna. Be. Yuh. Mata nih gue, Pak. Berat-berat teuing babacaan asih. Lain masalah babacaan anak Kang. Lamun Akang gering mah nu riweuh saha? Si ieu keneh ya Kang. Gering-gering teu mendi, akang mah sehat walafiat. Naon gering, kagarimisan gering, lemah. Asi ari diomong ku pamajikan, sok nembal bae Kang. Meni katarimana urang teh saking karunyana ka Kang. Geus ulah kalau berat-berat teuing babacaan rek naon dimaksudna mending ngaburu-buru akang sina datang. Iya Kang, batur teh mending ngaralet ka ditu Kang. Anu taneuh pangangonan geuning taneuh desa. Ayeuna teh keur dibeko Kang. Juang lalajo beko yuk. Mereka sulang kampung beko-beko di lalajuan. Tarik lah, gengsi. Iya Kang, ulah ngandalkeun gengsi dan memang heueuh ieu urang mah hirupna di kampung. Hayu, peperieun Akang tara ngajakan ulin ka Nyai. Nyai rek nyiapkeun timbal Kang, mawa cai, mawa cemilan, kopi. Di ditu ngampar sama Kang. Lah, berarti gawe mending kan gelas suluh. Hitung-hitung ulin refreshing. Ngum, Hayu. ngum.
Jeung mana laju sorangan, ningala suluh puguh meunang gawe. Aing boga salaki teh omong-omong sirahna dijieun tina batu meureun. Lah, Naon lajon beko jeung mah. dah geuning. Cik atuh Kang, kadar ge nyai hayang dianter Kang. Hayang dianter lalajo beko pupeurieun ulin ka laut Tara Kang. Aing mah cing umum siga batur. Kadenge teh di Kang. Nembal gerak. Asih teh nembal Kang. Kadengen teh di. Kang. Aing mah unggal-unggal lamun debat jeung salaki ditinggalkeun bae tita tadi aing ngomong sorangan. Lah Gusti teuing. Ning mangkat lah aing sorangan lah. Teuing. Kang. Berdua berat-berat teh motor. Mendik itu ciput. Mendik itu set. Mendik itu burit. Wah, iya ini. Ya. Ya. Ya di mana dia? Woi, Di mana dia? Oh, akang ka mama heula nya. kela daguan Kang. Kela daguan. Calik. Ek nitip apa? Yeuh, dangukeun. Lamun mamah nanya, si nyai bager teu? Bager kacida kitu jawabannya. Tah, terus lamun mamah nanyakeun si nyai sok masak Tara. Oh, sok masak. Masakan kuku kumaha ge si nyai mah pinter bisa. Tah, terus lamun mamah nanyakeun kunaon si nyai henteu milu, bejakeun si nyai mah sibuk, ayeuna keur buburuh ngored kitu nya. Kadengen teu? Kadengen teu di? Jawab geura. Oh, kulina ya. Kadengen teu? Jawab geura. Cicing bae. Ieu geura ngajawab kumaha deui, bakem bae sungutna. Heeh, kadengen teu maksudna? Nya. Awas pokona mah kudu inget tah. Kelacing daguan di dia. Ya, aya manggu lumayan jang oleh-oleh jang ti mama. Eta Kang mau duit teu? Mawa. Bekadikeun duitna. Kolot-kolot mau duit. Geus Jung ini. Eta 100. Lah geus Jung, teu kosi. Dar ge leumpang ka ditu. Awas kade tah. Papatah anu tadi kudu ingat. Nah bae ka kolotna mau duit 100 bisa-bisa ieu lungo.